terus gimana? Dulu atuh bang pamantau ge. Kok AA bau alkoholnya? Kiraku AA mabok. Abang AA mabok. Tak, teteh tos nembusan ijazah mana geranya nama Rana? Nembusan ijazah. Emang teteh boga duit di mana? Lain mah nganuhunkeun ka teh lulu geus ijazah geus ditebusan. Ieu mah malah kitu, teh ikut campur lah sia mah. Enggeus, eta mah tong dipikiran, ayeuna mah geura neangan gawe. Neangan gawe, neangan encis. Tong kikituan wae nyeep-nyeepkeun we encis. Ngomong sakali di dedetan hut da sungutna. Itah Enggeus ih, bener cek si Lili. Geura neangan gawe ame menang duit. Tong ieu teh ge menang duit ge jeung mana sorangan, tak? engke we engke. Astagfirullah. Ayo anterkan Encun. Ayo anterkan Encun, besing telat manten. Ayo anterkan Encun, besing telat manten. Astagfirullah. Kebo pisan. Telepon apaan dulu ah? Halo, A. Halo John. Aya naon? Daek teu bantuan Encun. Anterkeun Encun sakola, soalnya geus telat banget. Oh nya. Ayo tiasa siap. Kina ka dinya. Nyantos. Ditunggunya, A. Assalamualaikum. Cing hoream aing goblok hoream. Ya udah. Set. Jam 10 gini. Encun tos angkat sakola diteang ku si Tole teh. Tadi Encun ngahudangkeun Aana teu daekeun hudang nyantos we minta teang ka si Tole. Keueuh nage Encun rek bareng si Tole, teu kudu ngajemput Encun. Si Tole di wae. Cek mana minta budak si Tole? Bawa si Encun bobogohan. Pokoknya mun bobogohan tukangan aing beak ku aing dari si Tole. Cok, saya tadi ke mana sejak itu? Enak ini Cun datang ya? Cok, hah? Kadang itu orang ngomong. Naon sih? Si
dia tadi kayak masih jaki itu. Ini jangan datang nih tadi. Mana sih? Kan udang ngulur gene. Itu si Gana kurang boga pirasat. Iya, kenapa? Kalau nanti mainnya kan kamari balik penting ya. Mainnya kalau nanti pingsan di jalan, tetap tulunganku. Balatur ini kamu pingsan. Kan orang masih biasa ya gitu. Nah, orang biasa di baliknya terjemahan tuh. Saparang sejak kuat penting gitu kan. Kan orang kerja kos itu nak sore-sore. Kalau nanti mana balik penting, alam seperti kata gitu golongan ribut we didinya. Wah iya, besarnya pentingnya kata tahun. Tuh. Didinya masih hirup udah teh. Dan mereka gimana? Aja kan aja. Ayo masalah di istana. Terus benar sih berdua. Karena salah. Misal benar sih. Yang penasaran kan warna si Tole. Toleh sah. Ngaku gue tadi teh nyaho, sok. Kenapa babaturan si Incun? Kamari keur urang neangka ditu teh. Si Incun balik jeung si Tole. Kan manungguan ditu salila pan. Tadi ge keur isuk mangkat teh jeung si Tole si Incun. Mangkat sekolah. Aya hanjakal udang beurang da. Emang si Cucun bukan babaturan gitu aja? Tah, buku eta ieu teh nyaho. Tanya aing mah si Incun teh bukan babaturan. Komo lalaki mah, awan-wanian ngadeukeut dasarieunnan wae. Ieu si Tole. Wanian ngadeukeut adi aing. Terus rencana mana yang enak mah? Terus Cincun, si Tole balik sekolah rek nganterkeun di. Aing rek nungguan di imah. Standby. Yaudah ayo, orang jadi pasaran ya. Main belum moal, Ben. Di orang nggak bisa sih kira. Yang si Lili soalnya. Ayo kajen, ayo Jok. Yuk. Yang orang ini. Gana bangkok jadi orang dengan bengkel lah ayo Iya tuh. dorong mau balik mah cinta jak Kira aku we cok sia teh. lila tuh tadi Nya geudang tungguan we. teka dengan suara motor-motor acan Geus nu nyaho we sia suara motor aku mah. bosen aing nungguan tadi di dieu Nya geudang sabar. Pas sampai dia. Mau ditepik ya. Nyantos sampai di WA soalnya besi aya Ancun. Ancunna galak. Ada tisieun sorokeun ngadar kejo ieu. Mun Ancun lekong makaran, asieun. Nuanya, Duh, tong kitu atuh senyumna. emang kunaon? Kebangetan. Naonna? Manisna. Ulinya, tapi mun Encun aya naon mah wea. Sama ada selalu ada buat Encun mah. Nya, nunya. Ya, awinya. Nya, ada di jalanan. Dek Hah? tuh nggak dorong sih dia weh digigit Nya tuh. nah itu bengkel jauh di Ah. non li Terang tongkrongannya teh tata tuh. no kamari mah terang sih tapi sanyaho mah aina terus pindah tongkrongan dak Oh. Pindahna ka Mas ya? nyapugu gitu nyaho emang kunon sih Ya, ente sih. Ya supaya tegaring wae. Sing wae tidak. dasar anda pada ngiring ke bengkel apa langsung wih Ngirim ka bengkel we nya. kedap tapi kan mau ngiring ke bengkel kayak Lila meureun Bias lah tenan naon. ente bisi pas uwi gitu bicara nanti ku teh lulu Oh nya. Yang satu wih weh.
Nya kan sorangan kan bengelna. Ngambek tuh sih. Ya ente pira aku ngambek. Ya tuh. Tapi kan di dalam hubungan teh kudu susah senang bebarengan, kan aina keur susah. Tah Lili ge kudu ngabaturan piraku Lili ninggalkeun Ya kajen kan jadi motor si Jaki dan dibereskeun deh. Tapi benar ngambek. Gitu. Enak. Terus tuh Lili uih weh. Tadi nanyakan si Tata, emang konon sih? Iya, Lili arek ngalabrak babaturan anu Tata nu ngajakan Teh Tata. Nondu, Badung. Teh Tata jadi galak pan kali Lili jeung ka Teh Lulu teh. Justru si Tata nu mamawa balatnya jadi bantet. Oh, berarti Lili kudu nyarekanan Teh Tata meureun nya. Nya ulah Lili nu ngomongona. Lili nyarios we ka Teh Lulu supaya Teh Lulu anu ngomongan si Tata. Tapi kan Lili teh greget teh geuning ka Teh Tata teh. Teh Tata kos kitu wae ka Lili. Anta saya nama uih we nya. Ya teh ya. Tapi teh karasanya diharap tos nepi tuang makadinya. Ayo orang mangga aja lah. Ayo. Ya meureun ya. Itu Jun. Gening leumpang. Cok. Jun gening wih lempang. Cenah Jun danterin si Tole. Mana si Tolena? Gitu dah mah orang gak bisa, Jun. Kemana si Tole, Jun? Kos uih Jun danterin pi mana? nepi gang hareup soalna si Tolena buru-buru. Bohongnya. Itu Enggak, guys. Isukan mah Jun minta antar jemput di si Tole, tapi engke mun balik sekolah kita nyipang lah ka imah heuh. isukan mah si Tolena mau sekolah izin. Jun nyawa cek saya si Tole izin isukan sekolah. Terus si Tole Terus Jun lah asup. Salin, tutupan tangannya Jun. hayu kalau betul lah yuk mula pasti capek kan. Capek mah henteu sih Li, ngan haus doang. Nya sami hayu matakan kalau betul yuk sakadap yuk mula mau dong. Henteu bisa si Tata, langsung weh. Mal iya tibang mu doang atuh. Wios, ini nu dicarekan nama Lili pasti nage. Ya kan cuman mu doang sakadap ieu. Alah sama weh, bisa aya Teh Lulu ongkopan. Iki kan ada kantorkan motor ka bengkel. Gampang atuh lah muh mah. Ih, amang. Hawihnya. Nya tuh ade jalana. Si Gana sih, Jun nggak bohong jak. Punggu aja curiga gitu cok. Aku ngarana Tole. Naon sih? Kan bisa jadi dibalikin Tole jadi elot. Burung dia mah serian ke tadi. Salah aing naon ya? Jun kan mikir gini si Tole. Ente Emang Jun kuna aja ngalamun wae. nya kerah yang ngalamun leh. Emang kunaon sih? Ulah. Nyalain gitu Jun. Biasanya jelema mah lamun keur ngalamun berarti eta tandana loba pikiran. Jun pikiran naon sih? Aya jeung mama Kunaon aya jeung mama. Tepan cek Jun ge lamun aya jeung mama ingetin ka aja ka Jun pasti uwi.
nyantosan we. Gening tapi ayeuna can uwi-uwi. Berarti mama jeung ayah tenyangan kancun ya. Je, ulah gitu cun. Eta ina cun bisa sakola ladang satu. Namun lain menang ngiriman ayah jeung mamah mah. Eta tandana ayah jeung mamah ingetan kene ka jeung kancun. Encun mah kajian teuing kakurangan cis daripada kekurangan kasih sayang orang tua mah. Cun sok erakeun ku babaturan. Sirik ningali batur babarengan terus congkolotnya. Tong gitu cun. Tong loba ting ningali kaluhur. Tuh tingali ka handap. Bakene batur teu boga indung jeung bapa. Urang mah masih kena boga indung jeung bapa. Syukur cun. Jelema dilahirkeun ka dunia ieu budak beda. Ayeuna encun ningali babaturan encun hirupna harmonis. Can tentu hirupna harmonis eta teh. Setiap jelema ge boga masalah beda-beda cun. Iya sih tapi encun hayang gitu ayah mama ayah tunggal penting we doang. Encun kudu PR teh. Gaduh PR naon? Bro, dia ku bantuan lah. matematika. Iya, suante be Indo. Matematika mah talukkeun ah. Ya tadi ada bantuan bantuan. Nya candak we lah mana bukuna lamun biasanya dibantuan. Mun teu nya ngabaturan we doang.